الحمد لله الذي جعل النكاح وحرم الشفاه وندب إليه وأوعد عليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يبتر بها مالي ويستقيم بها حالي وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آه نغاولر الله نغي ukur tiluan araya aya tarikan atuh nyebut Allah nah menilai lawunan sok tinggal ke dia lamun ieu pandangan abdi can ngepul wayahna ulah waka nyebutkan eureun nyebutkan Allah siap bismillahirrahmanirrahim Eungap mudah-mudahan nagduh panyawat ayeuna eungap mudah-mudahan sing engal sehat deui. Oh di aminan berarti loba nu panganjangit bengek beurenya. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an-nikahu sunnati faman ragiba ay faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa fahamnaha wa Sulaiman Daud az-Zabur alaihi salam. Man kana hayya wa yahiqul qawlu 'ala al-kafirin Allahumma aftah lana wa baina qawmina wa anta khairul fatihin. Rabbi anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wa qala fi du'a pangaminankeun ku sadayana mangga. Allahumma yassir li rizqi wa yassir amwali li sadi badati wa li ziyarati ila Makkah wal Madinah. Wa yassir tilmidi wa du'u fi istiqomati fi qaryati wa sahiri makhluqati ajmain. Kama sahur dafir auna li Musa alaihi salam wa lindi kulubahum kama lintah hadida Dawud alaihi salam. Fa innahum la yantikuna illa bi qudrati qudratillah jalla sana Allah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an ladunyan wa fahman wasi'an ya kashifa muskinati alima sirri wal khaliyah ikshif anni an wujuhi hadhihi al ma'ani ila haqiqati masaila wahfadni anil khata'i wad dalal anta muwaffiqu li amri wa anta ya allamal ghuyub wa qala fi du'a aidan barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama bainakuma fi khair barakallahu lakum wa baraka 'alaikum wa jama bainakuma fi khair walhamdulillahi rabbil ingkersana murotibul awkot atanapi pengatur laku penata acara geris dengdek master of ceremony geris miring MC nukusim kuring dipihurmat tehilap ingkersana sohibul hajat sohibul makosid ingkersana bapak wahidin sinareng ibu sumuyati khususil khusus ingkersana dua panganten anu parantos di istrenan nyeta neng hana noviati sinareng a dani ramdani segenap para tokoh ulama, para kiai, para ajengan, para satidua, satidah nusami hadir di patempatan nusami kusim kuring dipihurmat aparatur pemerintahan mina adna wilayah ila a'la wilayah tikawit bawahan dugikan ke atasan Bapak RT-na, Bapak RW-na, Bapak Linmas, Bapak BPD khususil khusus, Bapak Kadus khususil khusus, Bapak Kepala Desa nusami kusim kuring dipihurmat
ibu kalih bapak anu samiri hadir di tempat istrina pamegetna murang kalih katut sepuhna kum sadayana sababiah wasena urang kempel di patempatan mugi ku Allah subhanahu wa ta'ala dikempelkeun dijaga di surga na Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, ada suatu pepatah mengatakan bahwa tak kenal maka tak ngomong. Tak kenal maka tak sayang maka tak cinta, lain kenal makanya dibulak balik. Sahajana ieu teh ya anu calik di payunan para bapak kalih ibu sadayana abdi wasta mah Taufik Rohman upami dina channel YouTube mah Kiai Cangkurileung tinggal buka we ku sadayana. Bisi ngoyong terang Cangkurileung naha cenah kana manuk duka eta mah asmatipun guru. Ngan kapungkur abdi nuju alit disebatna AA ku jamaah bahkan ku dirompok ku ibu-ibu disebatna AA. Naon AA teh ajengan alit. Sabab kapungkur nuju waktos di MTS kenging juara pidato tingkat Kabupaten Sumedang, juara kahiji lajeng poenten diteraskeun di tingkat provinsi juara kahiji deui tidak peserta 50 nu teu hadirna oge 49 urang. Jadi abdi we sorangan meunang. Tah ayeuna mah ku Mustami teh geus dilani tambahan AAPB. Naon AAPB teh ajengan ageung pendek busekel. Seneng nya nya sarikeun, seneng. Masya Allah, tabarakallah ibu saya hormatkan sim kuring lengih cenah di mana abdi teh di Tanjung Sari, mung Tanjung Sari nak rada beh sisi di mana di Ciherang. Ibu-ibu kantos kawisata Ciherang, bapak-bapak. Nah, caket tidinya pokoknya mah abdi mah tetangga monyet yang maung pokoknya tidinya. Bilih kepada kaditu mangga diantos ku abdi mual di aku. Ibu bapak sadayana hormatkan sim kuring serta acana penten urang medarkan hiji pokok pembahasan. Urang sasarengan ngadoakeun ieu dua panganten nu parentos di istrenan mana ieu pangantena? Pangantena ka mana? Ieu pangantena ka mana? Neng daripada ulak lok didinya mending ka dieu geresep. Mana panganten? Ieu tong wae ka HS atuh weh kieu. Nah, teu panganten. Ka dieu panganten. Diantos. Ibu saya hormatkan sim kuring urang sasarengan heula ngaos shalawat siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Khusus kanggo kersana aki na panganten eyangna terus ngantun ke dalam dunia mugi dilebet kuburan sing dipinan ku rahmat sang pirna Allah subhanahu wa ta'ala ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a shani wa daraji atwan tayyaji ya uhailan judi wal karami sarang ya rasul sarang tarikan suantana mangga mugi Allah ngabarokahkeun ka urang sadayana ya rabbi asha nastaghfiru ya allah nasfa'u ya allah nahnu jiranum bidal harami haramil isani wal hasani nahnu min qawmin bihi sakanu wa bihi min khaw ser ide neng sarikeun Allah Allah ya
sadayana ngiringan sholawat mangga. Urang cek heula sadayana. Cik, cobi bapak-bapak heula. Demongan aya bapak-bapak. Urang cek bapak-bapak. 1, 2, 3. Ya Rasulullah. Ite danu hadir teh kira-kira aya meureun 500 jeung di imah masjidna teh ya. Sok aya di bah, sok aya kadik. Merana resep sok kadik. Ya Rasulullah. Bandung, Bandung, Jakarta, Jakarta. Ye ka Bandung nu hiji ka Jakarta tepuguh hulu jeung buntutna. Lumayan dipenten 50. Cobi ibu-ibu. Ya Rasulullah. Disada hei. Apal ente? Apal ngan ibu mah isinan daripada ngebeletuk tiluhur mending ngebeletuk tinu bujur. Eta ibu-ibu lumayan ker ibu-ibu 30. Icok tu sarang anu apa urang? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah sarang. Salatullah. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan orang dising sarehat, sadayana amin. Paranjang yuswa, sehat salira, berkah sagala rupina amin. Ya Allah, ya Robbal. Ah, imah bapak, ibu sami we. Abdi hadir, abdi calik, payunten sadayana, taya sanes, imah ngiring bingah. Lamun cek bahasa ayana Arab mah, nyaita idkholus sulur. Idholus surur ka ingker sana pun durur anu bade bertempur di luhur kasur berjuang di atas ranyang. Bertempur di atas kasur dalam rangka ngadedetkeun bujur. Berjuang di atas ranyang dalam rangka ngasah tulang. Mudah-mudahan ieu panganten teh singkeun aku kalimah Al-Qur'an sing mawadah sakinah tur warohmah amin. Ya Allah ya Robbal. Lamun cek bahasa kolot mah sing sarigig saigel sabobot sapihanean. Naon cenah hartina sing sarigig saigel sabobot sapihanean teh anak jurig bakal ngigel ku si Nyai ditanean. Keun weneng baseuh sakedik mah teu naon. Lape daya tisu ayeuna mah. Punten bapak ibu sena hurmaten simkuring. Da panganten mah teu hoyong lami-lami teuing. Panganten mah punten gaduh kahoyong ukur sakedik ieu jamu batu dinobili kalapa kari samangar mun tamu geus baralik mitoha gerak ka kamar kalapa kali samangar ka kadipaten meuli rambutan mun mitoha geus ka kamar panganten pasti nurutan ka kadipaten meuli rambutan meuli dukuh di korangan mun panganten geus nurutan tepukuh cicing duaan
lauk asin kumaha ngasakanana, liuk isin kumaha ngamimitianana. A, adani babari ngamimitianana mah bapak jawab jeung ibu sadayana cek budak ngora tinggal buka dikit. Oh, jawas teu nanaon. Oh, berarti akur buka dikit jos. Neng, neng, di mana geus buka dikit jos pasti kadituna teh gurih-gurih nyoy. Geus pasti we eta mah. Ibu sadaya hormatan sim kuring dikawitan ku puji anu janten bahasa kahiji. Anu ngancik dina ati sanubari urang sami-sami panjatkeun kadat Allah anu maha suci anu mana Gusti parantos maparinan informasi ka nabi ku mangrupi Al-Qur'an anu suci. Anu lebetna teh puji pamuji keur setiap jami tapi urang sadaya ulah wani-wani muji ka hiji istri anu gelisna kawanti-wanti endahna lirik bidadari anu turun ka bumi tapi urang kedah muji kadat Allah anu maha suci. Dituturkeun ku bahasa kadua puja ngaranna anu ngarangkep dinu raga ngagante dinu dada urang sami-sami panjatkeun kadatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu mana Gusti Allah parantos maparin hidayah ka nabi urang sadayana buktosna Al-Qur'an teh tapi urang ulah gana-gana muja ka hiji jajaka. Anu kasepna kabina-bina endahna lir bulan purnama gagah lir Gatot kaca tapi urang kedah muja kadatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Shalawat kali salam mugi tetep dikocor golontorkeun ka pandotan urang sadayana yakni saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang sadayana tiasa kempel di ieu tempat buktosna ngiring bingah kadua panganten dina resan wengi ayeuna diayakeun nyaeta tholabul ilmi neangan ilmu maksadna tapi punten cek abdi tadi kana gaduh hajat setelepat ngulem ari ka abdi mah teu bisa nyarita abdi mah teu bisa ngaos ah imah ala kadar we tama teuing cadel-cadel we mah insyaallah cek abdi teh kitu mudah-mudahan we sing kaanggo ku ibu kalih bapak sadayana dina raga syukuran naon walimatul arus atanapi walimatul ursi buktosna melenteneng hana sareng adani ramdani mugia ieu dua panganten sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dahna ieu panganten duanana nu hiji kasep nu hiji degeulis ya Allah abdi ge eceu alhamdulillah bapak gaduh istri teh karesan gaduh pamajikan teh karesan awewe abdi ge alhamdulillah gitu. Allah karim masya Allah tabarokal sokabita tahlamuni alaikite. Allah karim abdi ge panganten baru saresna mah baru 8 tahun eta di antawisna khusus ka panganten baru umumna ka panganten bari turalayu sekar mode ibu jeung bapa pan geus kolot bapa teh nya panganten bari disebutna ai ieu mah baru teh panganten barungah ari ibu mah jeung bapa bari teh hiji baringung dua baritu. Ih kapungkur mah muhun ibu teh pan itu yeuh enak ku jeung kadinya sagala masih keneh gagah punten kapungkur ari ayeuna kumaha geus reuy ku anak geus reuy ku incu masyaallah tabarakallah mata punten ibu-ibu mah paling kuat nah disebut paling kuat mampu membawa gunung dua sekaligus ibu-ibu tah sugan pernah ieu ngenta bantuan ka batur henteu tapi bapak-bapak termasuk abdi punten kadang-kadang bapak-bapak masuk ngentak bantuan kabatur tepira mawa nok-nok 2G nyata diganyal ku selang masya Allah tabarakallah ibu sena hormatan sim kuring ayat tangkal nomawi ibu sena hormatan sim kuring urang dinarasan ayina dinu ngalaksanakan tolabu ilmi sabab Allah Subhanahu wa ta'ala parantos ngutus malaikat namikna malaikat sayahin. Eta malaikat saya hinte diutus ku Allah Subhanahu wa taala piwarang lungsur ka tempat pangaosan. Ai ajengan wios bari tatih wios bari calik. Urang silih ridwan la wios bari tatih wios bari calik. Oh wios. Ari ibu-ibu dek taros ku abdi ya ibu-ibu. Ari ibu-ibu resep ditangtungkeun resep didieukeun. Oh dibobokeun heuh teu naon dibobokeun ge. Punten Bu sanes abdi teh hoyong calik dinu kursi empu kieu punten. Ai saya mah dinu teuas we kitu. Sega bapak-bapak naon sababna? Ai kursi empu kieu mah lamun abdi calik punten pamikir teh siga sukro rek ngagorolong. Matak ai masuk tara dek cicing ari abdi mah kieu we tah.
Eta malaikat sayahin teh piwarang lungsur ke tempat pangaosan ka dia piwarang naon piwarang nyebatan hiji-hijina jalma anu hadiri pangaosan maksadna kumaha bade dicana kabingung karungsing kasusahna eta jama-jama anu hadiri pangaosan. Ibu di bumi mah kadang-kadang urang teh karungsing jeung kabingung teh gereyekna kabida-bina sangat luar biasa tempona pangaosan mah kumaha huhahaha teu aya weh kabingung teh na ari balik pangajian kadang-kadang brai deui kabingung jeung kasusah teh leres henteu. Masya Allah mudah-mudahan iri canak ya kumalikat saya hintea kabingung karungsing urang sadayana amin ya Allah ya Robbal di canak. Nah, kusaha kumalikat sayahin, geus kitu dikamanakeun di karungan kumalikat sayahin teh eta kabingung jeung karungsing bahkan dosa, dosa nu hadir di tempat pangaosan disimpen dina eta karung kumalikat sayahin anjeunna ngantosan di jalan rek dibikeun ka jalma nu uih ngawas pang payuna. Mangga bade uih mah. Oh, jung, tos ngantosan tuh di ditu. Masya Allah tabarakallah ibu ganjaran teu aya sanes jalmi anu daek pangaosan mah surga bagianana. Ibu-ibu bakal jadi jantankeun widadari surga ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak bakal dijantankeun widadara. Sadayana Masya Allah tabarakallah eceuk mih punten sa Rasul ke di surga mah teu aya nini-nini punten kana geus kolot. Teu aya nini-nini di surga mah aya ge parawan sabab naon ya'uduna kalbikr sadayana ge diuihkeun jadi parawan deui. Cek dina kitab tafsir Yasin mah diuniakeun sifatan tina widadari surga hiji nangge acuk nangge bapak sahelai katingali eusi jeung jeroan-jeroanana ayeuna mah teu katingal panganten teu katingal jeroanana ibu teu katingal jeroanana sabab katutupan ku kerudung leres henteu katutupan ku gamis ayeuna mah punten tapi widadari surga na Allah mah katingali pak jeung jero jeung eusian-eusianana nu kadua na sifatan tina surga tina widadari surga na Allah teh nyaeta di mana acai na lungsur ka alam dunya cekil nu pertama ieu cai nu aya di alam dunya bakal tawar sadayana cek nikil nu kadua ieu cai di alam dunya bakal amis sadayana akurkeun jeung acai urang seungit apa bau. Sajabati bau teh hangru urang mah paingan tuh salaki utah-utahan wae. Dambar ngobrol jeung ayeuna jadi salaki dambar pelenghir bau jengkol. Matak punten loloba na mah ayeuna rumah tangga rusak teh akibat ku jengkel seuceul lain jengkol sagala. Jengkol mah dahareun ngeunah nu aya puguhan ge. Jarengkel ayeuna teh masyaallah tabarakallah kade. Neng, tak ada kamu pengantin baru mah percan, tanda sengit pengantin baru mah benten, jeng ibu-ibu bau belenok. Syarima atau sotong tong ditupan, syarima, syarima biasa. Nungango masker, buka masker, nah, sabab kembali ke kumaha. Nungango masker maut, anu tengango masker ngilu. Ngurapkan, si acil lain ngilu maut, aduh, nah. Gesudon, nek kabatur teh. Ngilu ngurapkan, manya ngilu maut, kadinya saluang. Masya Allah, tabarakallah. Jadi intina urang diri pangosan teh keur ngaji. Di mana jalma daek ngaji kadituna bakal ngaji. Naon ngaji teh introspeksi diri. Leres henteu? Punten, ibu hoyong berkah, bapa hoyong berkah, tong hilap ngaji. Sok jawab ku sadayana. Hayang berkah. Cing tarik, hayang berkah. Leungit ka bingung. Leungit ka susah. Aya nu nagih bayar manya aya nu nagih ngaji ece abdi bade nagih a'udzubillahi minasyaiton disangkana meureun kunti. Masyaallah tabarakallah ibu saya hormatkeun sim kuring ngaji tah bakal introspeksi diri salaki urang sok ngaji bakal introspeksi diri ibu sok ngaos bakal introspeksi diri punten. Sabab wajib hukumna urang ngaos teh fardu ain hukumna urang ngaji teh kade di mana eceuk gaduh salah kisok ngaos bakal lemah lem punten kadang-kadang mang neng kieu lamun salaki kasar pamajikan mah sok leuwih kuduna mah salaki kasar pamajikan kudu lemah lem da eceuk mah makhluk hal. Oh berarti nu hadir teh kunti sawarehnya. Masya Allah tabarakallah. Yuh, lamun urang gaduh salah kitarang ngaji, jauh tinu agama, jauh tinu beduk. Punten sahau kadua gaplok. Pamajikan diton, budak dicap, nukitu salah kikop,
kompak si Acek lain koplok sagala eta kasalah nyebut koplok. Punten kompak sagala bisa nyanya bok ongkoh, nyanyakar ongkoh, nya nyuntrungkeun ongkoh eta sagala aya kompak kasalah kitu teh. Ih, kasalah nyebut koplok. Koplok-koplok ge ngereuyeuh ngaji lain ngeuneuh euceuh na kolot-kolot beukian dek aduh ampun eta kolot-kolot ngeunah sagala. Ibu sana hormatin sim kuring lanjut deui gancangna carios kumaha tuh ganjaran surga sehingga Kangjeng Rasul katos ngadawuhkeun man salaka tarikon liat tubal ima sahalallahu tarikon ila jannah, barang siapa yang melangkahkan kedua kakinya untuk bertalabu ilmi maka Allah akan membukakan pintu surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Hoyong ka surga terus gaduh bekal nacan terang jalanan henteu napa jeung hoyong sagala tuh kamana mah cece jalan ka Jogja kadieu mah sakang kapali huetan kamana mah ece jalan ka surga kadieu mah alah ieung kapangajian kapanga tung turung tung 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 akur berarti tah jeung di Cijambu lamun eh turung tung teu ditungtungan ku jereng teh teu pati pantes. Akur berarti jeung urang dieu nya. Bajana ti dieu heula can ka karek ka ditu. Masya Allah tabarakallah. Kembali ke lab. Ibu sana hormaten sim kuring ini adalah laraga walimatu urus. Arus atanapi walimatu ursi walimatu nikah. Ayo nikah teh punten cek bahasa sunak mah nyeta nikah teh nikmat karasa hanut. Nukawitna neng hana nyalira ayo najanten duaan di kamar insya Allah neng hana bakal hanut. Atau ada nigenya kitu keneh kawitna nyalira ayo najanten duaan bobo teh bakal hanutna. Kabina-bina saja bati hanut teh seereka jeng yasana. Punten tak cek nuka dua na hartos dina nikah teh ninihan anu bek. Astagfirullahaladzim nu bekah sagala. Oh, masalah bekah jeung teu mah kumaha bapa eta mah. Ninihan nu bekah sagala. Matak aya we panganten. Naon panganten? Ceuk urang Sunda ge sarua. Panganten teh ieu hartina. Pangante dahar, tenteh duaan. Jadi dahar duaan neng tos pahuap-huap teh acan. Oh, teu acan. Astagfirullahaladzim. Ka mana wae atuh? Geura pahuap-huap geura. Nu kaduana harti panganten teh nya eta naon? Aya papangantenan, ai papang teh kiih ari tenteh duaan berarti kiih duaan, dua keting kiih duaan, dua keting pakiih kiih wallahu alam eta mah. Masyaallah tabarakallah eta urang Sunda, matak abdi mah bahagia Bu jadi urang Sunda. Punten nya batur mapan Allah Subhanahu wa taala mah nyiptakeun bahasa teh rupa-rupa apan. Nya aya Sunda, aya Jawa, aya Batak. Emut teh hiji waktos aya carita Bu. Urang Batak nepikeun ka pasea jeung polisi. Pedah naon heuh pedah ngalanggar lampu merah we. Nyeta urang Batak teh. Punten da aya motor Batak jeung urang bahasana ge jeung beda we sami jeung knalpotna ge sami. Aya di urang pan berembem berembem berembem. Aya di Batak mah lain, berembem berembem berembem. Aya lampu merah teu urun jopiur we ngahayu nya di udag ka ku polisi. Kasih si cek polisi teh. Selamat siang. Selamat siang kembali. Ada apa kau? Eta cek urang Batak wanian ka polisi. Mana cenah STNK-nya? Ini ada. Bapak kenapa tadi ada lampu merah Bapak tidak berhenti? Memang ada apa dengan lampu merah? Kan merah itu tandanya berani, maju terus. Eta urang Batak ku gelo-gelo urang Batak tah. Cek polisi teh da amak, urang mah teh kapean ku amak, ku tilang kau. Jawab deui pan urang Batak mah, jangankan ku tilang teh kukur punya di rumah. Eta urang Batak tah nalak tak, cuk. Masya Allah, tabarakallah. Allah karim, Masya Allah, tabarakallah. Ibu sana hormat dan simpurik. Matak urang mah bagja jadi urang Sunda. Leres ente. Allah karim, Masya Allah, tabarakallah. Ibu sana hormat dan simpurik. Neng aa kedah diperhatoskeun dina bab rumah tangga teh aya kawajiban nu jadi salaki, kawajiban anu jadi istri kade, nu jadi bojo teh ya. Sing emut kawajibanna catet ku sadayana ibu sana hormaten sim kuring da rumah tangga maneh teu aya anu langsung tiasa belajar sayana oge leres henteu Bu.
bapak walaupun tos 20 tahun nikah, 30 tahun nikah, anger weh diajar keneh wae karena bab nikah mah. Punten dina rumah tangga mah teu aya pelajaranana. Sehingga ibu saya nak hormatkan simkuring, bapak catat ku sadayana kewajiban salaki kanu jadi garwa teh di antawisna masihan katuangan di mana isi tuang. Ah, kade. Masihan katuangan. Tuangan naon we eta mah nu penting mah halal tu barokah. Ya, ngan ulah sakali-kali kieu aa ayeuna uih ti pangdamelan deur teh atuang di jalan di jalan di sisi jalan jeung sate misalnya teh datang ka bumi misal ka dieu kitu nya ditaros cek bejot teh aa atuh urang tuang heula tuh nya parantos tadi di jalan jeung naon aa jeung sate mana atuh cenah satena ah ieu we bauna ha dosa tah kade bapa osok kitu dosa panggeus eureunan kade tah. Lamun bade oge bapak meser sate di sisi jalan, cana ka bumi 5000an mah tah neng i sate emak i sate mangga geura tuang bapak mah parantos tadi. Pantes tah lamun kitu hiji tah. Nu kaduana kawajiban aina salaki kana jeung garwa teh ayak suha idak tusia masihan raksukan anu buni sehingga tertutup oratna sapertos kita. Nutupan oratna. Mode ibu-ibu tah katinga aina di kerudung ayeuna mah. Oh, ka uih pangosan mah heuh da eta we caritana uih pangosan rutinan langsung ka bumi teh alungkeun harodang. Nyangsang kana panto osok kitu. Nah, Ustad teh hilal teuing ngacaprak di masjid teh nya. Aduh, ampun jeung ka harodang kieu alungkeun. Muhun. Masya Allah, tabarakallah neng, kedah tertutup kia, kedah tertutup kia, pantes neka bina-bina gelisna sangat luar biasa lah, mutai mah orang tertutup, mih gepan ngangu acuk itu, mengau gamis, enak ngau kerudung, gelis, mih teh punten. Da ibu-ibu nu hadiri di tegar gelis, sadayana, alhamdulillah, sabab nang katutupan ku kerudung teh, kade, tah masih anak suka, kedah nubuni, ulah kia masuhan raksukan teh, anu memang henteu. Tenutupan oratna saha nu dosana nu janten caroge bakal dosa masihan acuk kanu janten garwa minimal 3 bulan sakali bapak osok tara ibu jawab jujur cing tarik ibu osok dipangmeserkeun acuk 3 bulan salaki ku salaki tara 5 bulan sakali 7 bulan sakali 1 tahun sakali hideung leres dipangmeserkeun mah henteu ngan urang nu hideung. Pedah budak geus meser nekermen bebeja ka urang emak. Batur mah tos meser nekermen naha ari ujangnya kermen wae. Panwawartos urang teh jadi saroge tah artosna 1 juta jung cana ka pasar Tanjung Sari beulikeun baju keur lebaran jeung senang-senangna. Kudu mahi kabehanana. Saha nu pangheulana milih keur inungna urang. Oh, ieu teh meser gamis. Ah da di kampung abdi mah cenah gamis kieu mah araya. Sugan we nu warna bulu hiris teh. Pangheulana beres teh dirinya ku meser senal kelom geura. Ari anak jeung salaki panyesaan. Masyaallah, aya deui ku aya. Heuh dapan euceu anu kitu teh. Masyaallah, tabarakallah 3 bulan sakali pakade. Tapi naon anu tertutup oratna, lamun terbuka oratna dosa bagianana. Masya Allah. Mang meserkeun lejing cenah wios a kana jadi garwa wios mangga mode abdi di abdi aya nini-nini make lejing. Make lejing pantos aya ka dieu make lekmong geura. Aya kerudung ka mana karep huis nyingsat. Masya Allah tabarakallah. Meureun reuwas abdi uih pangosan ngelek kitab di dinya. Alah si aya sia a lumpat gedebuh teh labuh barawak teh suek. Abdi henteu beuntak deui. Naon sababna? Eueuh tingalieun. Masya Allah, tabarakallah, eta nini-nini make lejing meni pantes. Jika penari balet. Allah, eka tebak angin ngalayang. Ibu sena hormatin simkuring kadetah a, catat ku a, kawajiban nu janten salaki kena jadi garawat teh kedah mang mesekin acuk. Anu mana? Anu buni, anu tertutup oratna. Dua, tah catat. Nukati luna kawajiban salaki teh walayat riba wajah temenang nenggel kanularai bapak kadeh. Dekenging nengel kanulai dosa hukum nak lamun bade nengel ke kanulentis alias bitis naka dia. Kitu soteh lamun tebenang dicarita anu jadi pamajikan wios di tengah kurang. Kana lentis jeng bitis na jebrod weh. Ngan aya syarat na cek dina kitab ukul ujian di uniakun dina tengah na syarat nomor kahiji na. Suami boleh memukul seorang istri kana bitis na lamun temah geus tebenang ku omong. Nuka hiji na apabila bersolek na sangat terlalu. Nama bersolek teh ngagaya. Bedak wardah 3,5 cm ditaplokeun nepikeun ka herang ka bina-bina pantes siga careuh bulan. Lipstik Mirabella ditaplokeun di dinya 2,5 cm berarti di nularai teh geus 2 toko hiji wardah nu kaduana Mirabella geura sok.
Uluh beureumna ka bina-bina pantes siga maung tos ngadahar mencek. Sedow ditaplokeun, bloon ditaplok, bloon hon. Hoblas on ditaplokeun ka di masyaallah tabarakallah celaka ditaplokeun ngan hanyakan lain keur salaki tapi keur nu sejen. Maruk moal dosa, kantenan wayahna caroge tah bagianana. Masyaallah tabarakallah. Bu punten, wajah manusia itu bisa dilihat dalam dua hal. Hiji nalika gugah tina pangkuleman, anu kadua na nalika anjeuna ngamek. Sok punten buka tinggal caroge urang lamun keur ngamek kumaha. Waos kekerot urat ranteng socak bolotot. Amek tah. Mama. Da teteh geremna Gatot Kaca. Acan gerem Bima mah teh kade. Allah karim masyaallah tabarakallah katingali tah wajah manusia keur kitu, keur ngamek. Nu kaduana gugah tina pangkuleman geura sok eceuk ngaca. Walaupun memeh bobo urang ayeuna ngagaya tapi gugah tina pangkuleman tingali ku urang buuk siga ku angin puting beliung geus ka mana karep. Masyaallah tabarakallah aya di aya Pulau Jawa jeung Pulau Sumatera. Masyaallah tabarakallah kutang nyengled sabeula. Dasternya kitu keneh nyengled eta tali kutang cenah ceuk beja geus diganti ku tali rapia. Paingan tuh salaki utah-utahan wae dabeun karaculan kelek pamajikanana. Allah karim masyaallah tabarakallah. Nah bahagia rumah kitu henteu Bu masyaallah tabarakallah. Ibu dangdan, ibu ngagaya lain keur batur tapi keur jadi salaki. Ay urang mah tibalik ari rek ka uleman gagah ari ayeuna papayun-payun jeung salaki siga kunti. Geura sok tingali baham bau sama godin. Awak bau hayam terang bau sama godin. Nu kamari geun bulan Ramadan na wae tu sauma godin. Apan eceu jam 8 beurang urang lamun nyarios kitu pan boborah batur pan urang ge. Aya ucing rek nyampurkeun kan teu jadi. Lehna teh melengger melengger teh ceuk ucing teh ngaleos ta ucing ge. Komo batur meureun ceuk urang bau sote tapi ceuk Allah bau na jama puasa ibaratnya eta seungitna minyak kasturi. Alhamdulillah. Tah papayun-payun jeung salaki kade neng sing seungit salira urang persembahkan diri ini untuk suami kita. Allah karim masyaallah tabarakallah insya sok kitu eceuk tara nu kaduana suami boleh memukul ayeuna bitisna lamun kaayaan si bojona kaluar ti bumi tanpa izin nu jadi salaki kaluar teh kaluar we. Da abdi mah ka warung, sami ka warung oge wartosna. Pak, mamah bade ka warung heula, bade meser tarasi. Pantes. Nah, tu meuli-meuli tarasi ge meni kudu bebeja heula. Pan kawajiban kade. Maruk moal dosa kitu dosa. Heur cenah ada salaki emih mah salaki ibu mah teu aya nu judi Jakarta. Salaki emih mah pun telepon weh, pilih bade ka pasar mah. Pak, mamah bade ka pasar heula da usum HP ayeuna mah. Leres henteu usum Android. Aya WA, ayeuna mah punten, mun baheula mah aya Bluetooth. Nya kapungkur mah hoyong gambar Bluetoothkeun geuning nya. Hoyong ayeuna foto Bluetoothkeun, matak baheula pernah belut kabehana beak di sawah pindah kana HP. Bluetooth teh ngahayoh punten masyaallah tabarakallah. Ayeuna mah tos aya WA, ku WA we. Mih gaduh HP. Garaya di abdi ge gaduh Facebook nini-nini teh. Sae pesenage website nage www.peot.kriput.com bae aku sorangan. Sae hayangna naon ge gampe we ku HP. Ayeuna mah tuh masyaallah tabarakallah. Ngan punten kadang-kadang urang nyoowai HP salaki mah diantep. Salaki gering lain diubaran kalakah dipoto. Jepret. Aya nu kitu di dieu. Masyaallah tabarakallah ngadak-ngadak nu sok nyoowai HP mah lower. Kamari oge nu keur ngaji nyoa HP teh maot. Masyaallah tabarakallah. Masyaallah. Ibu saya hormaten sim kuring pek wae HP mah ibu selfie kieu cepret. Yuah urang pangawasan ayeuna rotinan. Syukur kitu mah sae teh sawis. Sugan we batur daekeun ngiring ka urang. Ayeuna pan pagawean teh selfie geus sok jawab ku sadayana. Di kebon selfie di sawah. Di jero imah. Di WC.
Masya Allah, tabarokah, pagawean selfie kiawe, nama wajah-wajah tipuan wungkul, penuh dengan dusta. Allah Karim, ayo nata, ngus dipulas kumahwe, cara nameh gelis, padahal pas begitu penak, kalakah koromod, jatuh, ampun, Masya Allah, tabarokah, iya akhir zaman, Pak, tuhnya, sagarupa geku HP, ayo nama, jadi suami boleh muku istri, apabila nuka duana, kaluar tibumi, tewawarto silahkan jantan caroge, catat. Nukatilu, suami boleh memukul istri apabila si istri tersebut alim diajak ke kamar. Naon maksudnya alim diajak hubungan keluarga jeng salaki jeng pamajikan alim. Nolak pacet, nonton TV wek iya, nonton film India. Isuk-isuk India, berang-berang, sore-sore, peting-peting, hahaha, resep we nonton India. Punten bu sok aya nu ngalagu. Terang si Kajol. Si Kajol teh sakali ngagitek dibayarna 7 miliar setengah. Krisdayanti sakali dangdan sabaraha nyiapkeun artos 7 juta. Nah cenah Pak Ustad bet apa sagala abdi ge cek cek dan ricek. Masya Allah tabarakallah. Ari eceu dangdan beak sabaraha. Urang mah bingung aya ayeuna keur meuli haslin eueuh keur tarasi. Nu akhirnya dikocek ayeuna haslin jeung tarasi geura sok. Hayang glowing ayeuna punten kedah aya modal ka salaki nungtut da batur ge galalowing perak we abdi teu glowing. Punten nini-nini hayang glowing lumpat ka salon biak 2 juta setengah. Katingali teh saeuna kabina-bina ngan sakali nyum kalakah ayeuna rapet jeung kulit-kulitna. Cik atuh tos sepuh mah pipa we pipa tos sepuh mah tong kabina-bina teuing leres. Cap gunung anu murah kitu tah diantawisna. Yeuh, ibu teh nonton film India, we kieu. Nonton, resep salaki geus di kamar. Itek. Cek salaki teh di kamar. Urang teh cicing we kieu. Ha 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 eta nyanyi. Resep pikirane urang teh ngiringan. Allah Karim. Padahal eceuk mih eteh ibu lamun hoyong apa lagu India, asalna mah ti Sunda ti urang. Bising majar terpercaya ku abi urang lagukeun geura yeuh. Kore de begaya. Apa tahu ya ro temani ge gaya mun atul mah garo pas gitu-gitu nanti. Eta teh lagu Sunda dibawa ka India. Urang teh kieu we salaki teh mawa ayeuna geus aya isyarah di kamar. Cicing ge urang teh. Nu kadua ieu ngaranana Beuki tarik aheumna. Pok na cek sap cek pamajikan aku mah kunaon bapa nyeriti koro lain nyeriti koro ece ngajadog wae ece cicing wae ieu geh malam jumaah tilu iangan nepikeun ka mejrel jeung naonna geura sok masa Allah tabarakallah anti cicing we nepikeun ka aya nafsu di dinya bantal dialungkeun kasur diajerak-ajerak. Korowok teh cek pamajikan naon bapa edan lain edan ece halarese. Masya Allah, tabarakallah. Kadek neng kanu jantan salaki mah urang teh kedah nawisan ciri daripada isi soleha teh kudu nawisan. Mun salaki, mun bu salaki ibu, caroge ibu keur nonton aya Persib melawan Persija kieu we tahnya dinonton tah di TV. Kayak nonton di TV di nu kursi. Bunten bu, ari ibu sok solawatan. Osok di nu toa. Osok. Jadi doang di mah osok solawatan di nu toa gitu. Jadi kudu naekeulah ka luhur gitu. Ibu sana hormatin sim kuring, salaki urang teh keur nonton ayeuna sepak bola Persib melawan Persija mangga atuh neng teh ayeuna dangdana kabina-bina. Anu panggerisna sakampung ieu sakampung hegar manah anggo penyak sengit teu pangsengitna anggo ku neng dirinya pek teh ngalangkung kanu jadi ayeuna salaki barade ye. Osok kitu tara eceuk. Nurus tunyung. Ampun. Mohon cenah Pak Ustad mun ari kitu mah siga kanu bala-bala. Heuh naon pati bedana atuh jeung bala-bala. Ibu sana hormatkeun sim kuring tah eta diantawisna. Ibu teh alim, neng matak punten. Niatan hiji nikah teh urang teh ibadah kade eta. Ya. Nu kadua na niatan nikah teh hoyong mencita keturunan anu soleh jeung solehah. Lamun budak kayang soleh indung jeung bapana ge kudu soleh jeung solehah. Nyeuna oge kudu soleh. Lamun urang hoyong bolu anu sae hiji loyangna kedah sae nutus ana campuran-campuran tina aina
serbuk na oge kedah nu sae ulah nu murah. Lamun urang jeung hoyong bolu anu sae, tah lamun urang hayang kaduh budak anu soleh jeung salehah anu sae teh wayahna nyeuna kudu soleh jeung salehah. Hiji neng jeung aku kudu wudu heula, ibu osok kudu heula jeung bapa tara. Oh tara cek incuna nu tara tah sok noong sigana mah tah tara poho urang hiji ece eteh punten hiji wudu heula naon cenah wudu heula nu kadua na lamun urang hayang gaduh putra anu soleh jeung salehah nu kadua na teh kedah ayeuna maca Quran heula satamatan kantos teu acan 30 juz maca heula Quran kantos teu acan pak. Oh sarua akur jam dege. Abdi mah hiji waktos sapun bojo bobo kitu nya malam Jumat. Abdi teh nya teh ngaji Quran 30 juz karek suruh Abah Qoroh menang 2 lembar pamajikan abdi. Ah cita ieu mah kumaha pamajikan ustad teh geus kerek manten eta teh cacak-cacak pamajikan ustad komo mi. Masya Allah tabarakallah nu katiluna awas apunten nya. Neng tos bobo atatih teh kieu ngaoskeun heula naon ngaoskeun nyaeta takbir. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngaoskeun takbir lah kade. Gorowo kecek pamajikan teh naon abada dikurbankeun lain dikurbankeun parek nyitak putra putri anu saleh. Geus beres takbir ngaos tahlil. Waduh cek mih teh kaburu kongkorongok hayam manten. Lamun tahlil mah lain tahlil nu panjang mih ibu punten sanes nu ponok la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Gorowok cek pamajikan teh a neng geus maot lain geus maot pandek mencitak keturunan soleh jeung salehah kade catet tah. Beres dikitu ngadoa Allahumma janibni syaitona wa janibni syaitona marojak tanah. Lain marojok calana lain kan deh marojak tanah tah. Baca teu apa tinggal na Google ge aya. Atawa taroskeun ka pangasuhan guru taroskeun we hoyong doa kitu bade hubungan suami istri tah taroskeun nya. Geus beres dikitu urang ngadoa mangga lakukeun kalawan perkara anu sae punten tah keur panganten abdi ge kabisarua kabita. Nyaros kitu nya tah geus kitu punten Adani di tengah-tengah ayeuna kibrig siga doma ayeuna tos diibakan poe Jumaah. Ber. Doa dinya ngadoa na hate. Allahumma ij'alin nutfata dzurriatan sholihah. Ya Allah, jadikeun ieu keturunan abdi anu dipancarkeun cai mani abdi kana janten rahim janten garwa abdi. Mugi Gusti jantenkeun nyata murang kalih nu saleh jeung salehah. Oh, sok urang ngadoa kitu tara. Ari beresna kumaha? Alhamdulillahirrabbilalamin. Oh sok itu tara. Cek na hate urang ta. Bebeja kasalaki eceu teh bebeja buru-buru. Kumaha pokna? Pak hatur nuhunnya Allah tos masihan kanikmatan ka ngalangkungan bapa. Oh sok itu tara urang. Nganuhunkeun tara. Astagfirullahaladzim. Cek salaki gisarwa. Ma hatur nuhunnya kudu eta teh kade. Sabab aya kenikmatan nu sangat luar biasa dipasikeun ku Allah ngalangkuan salaki jeung pamajikan urang. Kade ulah hilap ta. Sok wengi ayeuna tah praktekeun ku sadayana. Allah karim Allah salli wa sallim mabarik. Allahumma salli wa sallim mabarik. Ibu sana hormaten simpuring teh eta diantawisna. Ayeuna urang uihkeun kawajiban bojo kanu jadi salaki. Naon diantawisna? Idza nadarta sarotka ilaiha wa in amartaha ta'atka wa in gibdaha fidotka fi malika wa nafsiha. Hiji neng lamun ayeuna dipiwarang kunu jantan caroge teh sing nurut kajabi pirangan caroge teh anu bertentangan sareng agama. Kade tah. Neng panggorengkeun enok mana cenah enokna tuh dina kanang hayam batur misalnya teh ulah eta mah sabab bertentangan jeung agama. Punten Bu. Ibu mangadamelkeun cai kopi misalkan jeung kanjeung caroge gaduh ganyaran kade. Sok abdi wae ku pun bojo saisuk 8 gelas kopi hideung. Ceuteuneng naha seueur-seueur teuing? A tong gujrud keur samingueun. Ulah kitu-kitu teuing we eta kitu. Mang nyanakeun cai urang gaduh pahala tur ganyaran. Idza nadarta sarotka ilaiha di mandi tetep kunu jadi salaki eta teh urang kudu ngabungahkeun kana salaki gaduh ganjaran gaduh pahala kade catet lain ieu mah ditingali ku salaki kieu naon ningali wae tak ulah kitu berantan-berantannya kumaha tuh singa bingahkeun kade neng idza nadarta sarotka ilaiha di mana ditinggal kunjeun caroge singa bingahkeun
Nu kaduana dibani pi orang kunjeun teh caroge, kade sing nurut patuh kana jenten caroge. Insya insya Allahumma sholli wa sallim wa barik. Wa in gibta hafidot kafi malika wa nafsiha, di mana caroge nu jeuteu aya kade barang-barangna urang kudu tarapti. Bising ayu namut engga taroskeun bising caroge ka bojong uih, ulah siga urang cijamu. Salakina angkat ka Bandung da mah meunang sabulan pas uih dinten Jumaah ditaroskeun. Mah ka mana kopeah? Teuing atuh cenapa da kamari mah dipake sepak bola cenah ku barudak. Eta kopeah-kopeah wae ge masyaallah tabarakallah punten. Tah istri salehah mah kumaha? Siapkeun ku urang komo poe Jumaah ece, enjing-enjing teh kemis terus Jumaah sok urang praktekeun ku sadayana. Sayogikeun ku urang acukna. Gamisna atanapi kokona atanapi kopeahna sagikeun ku urang. Bapak tos ibak, Pak, mangga kanturap katungangi osok kitu tara urang. Heuh kadang-kadang osok ge nya. Wah, hidang wae loba nya, Pak. Tah eta teh kewajiban bojo kade sayogikeun. Der teh tos dirap tos diange kieu. Budak digiwing keluar ti lawang panto baledog ku urang teh salah kitu kunaon ku doa assalamualaikum osok tara kitu oh tara diwae gancangna carios geus rada jauh saeutik geroan ku urang Pak ieu aya nu ka kantun naon ieu keur koropak 5000 nyanya cenah hilap deui keur eusi koropak 5000 pas bari tur angkat sakedik geroan deui ku urang teh Pak cenah kadé hilap naon angsulna 4500 bingung salah kita kudu ka sangangsulan mah nya ka koropak kudu ngobrol heula. Masya Allah, tabarakallah. Canak putra bapak teh ke masjid ku urang gek sena calik dirinya. Jang nu apa suruh naon, jang sholawat naon nu apa sok bacakan ku ujang. Der teh uih ti masjid ubi pun teh siap di bumi di lawang panto. Assalamualaikum ceknya di salaki teh kuma ibu gepan waalaikumsalam. Bapak mangga calik tuh osok utara. Utaranya mangga calik. Mung kalimah mangga calik ulah dibawa ka Jawa sabab ti Sunda. Naa ka Jawa mah jadi tepegah tepuku jadi monggo colok. Can ge acan geus ditaculak colok gerasok. Calik pas sakedap didinya, budak calik didinya. Tah praktekeun Jumaah bukieu. Pas geus kitu teh kumaha canak pananganana urangna lahunan kieu weron teh. Pak. Punten emaknya. Di Jumaah kamari ka Jumaah ayeuna mah teh sok loba popolototkeun jadi bapa. Hambur abdi bapa. Abdi teh sok langka ka bapa teh nya eta lamun dipiurang teh harese bapa. Osok itu tara urang. Astagfirullahaladzim. Sabulan sakali weh heula. Nah, insyaallah tentrem tah rumah tangga teh. Jol teh budak kumaha? Cenah emak jeung bapa keur jareblehnya. Sampurkeun giwing kurang budak. Jang hampura emak jeung bapa ceurik tah sadayana. Eta teh uswah disebatna katingali ku budak soleh jeung solehah cenah jadi bapa jeung indung teh nya. Insyaallah beda jeung budak ayeuna geura sok pa. Ka bapa teh nyebut bokap, ka mamah nyebut nyokap, datang uakna wakap, datang etehna tehkap, datang akina kikap. Astagfirullahaladzim, tak budak zaman kiwari, gerosok, ibu seuna hurmatin singkuring, mana atau uswahna, di mana neng kita segeduh keturunan, kade uswah, kena jadi turunan orang, contoh-contoh anu say. Imah kumah pan ebasa, teng manuk teng, anak meraku kuncungan, uyah mahtara TSK, Singaparna da jauh teuing ka hana pasti weh kalakuan sepuhna nu goreng pasti bakal timbul kan jadi anakna kade catet ku sadayana tah ibu sadaya hormatkeun simkuring tuh lajengna kumaha atuh kawajiban anu janten garwa teh sajabina ti kitu sing taat sing patuh kana janten caroge da sabenerna mah euceu kawajiban euceu mah sakedik hiji nangkarak dua ngadang ngadangukeun cariosan salaki lain ngadangkak sami lain ngadangkak imat legabah teguh kalak hadangkak we kieu salaki teh rewas weh itu bakakak burang-burang jadi bakekok peuting-peuting jadi bungaok masyaallah eta teh kalakuan ceunok masyaallah tabarakallah ieu
punten dangukeun cariosan salaki neng di mana uih tipang damelan dangukeun ku urang heula karipuhna atanapi naon cariosan dangukeun ketos repeh neme dugikeun bilih temah aya masalih naudzubillahi minnalik bapa atanapi a punten di antawisna teh aya kieu pentingnya masalihna hiji dua tilu opat neme dugikeun tah tos tiis mah lamun posisi keur panas salaki uih pangdamelan ripuh deur teh urang nyogrogeun masalah sanes aya katiisan kalakah der we pasea cuk salaki wak cuk awewe wek kadituna teh wak wek wak eh jadi rame tuntuna mah budak teh ningali we kieu si mamah ayeuna keur parasea cek budak kumaha tampolong bae belut di talian tong ngomong bae gelut. Oh gitu tah cek budak tuh tuh Masya Allah tabarakallah mazali wa zali mabarik insya Allah urang praktekkeun ku urang sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan kakiatan iman Islam ka urang sadayana rumah tangi urang sing tentrem sadayana khusus kedua pengantin mugi diberokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal. Terus terakhir di simkuring urang sareng ngadoa ngalangkuan mahalu kiam nanurupi hajatna urang maksadna urang diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal alamin mangga ngaradeg di sadayana. Oke weh, orang samung di disini saya waktosnya gitu nya. Oke, samung diwe lah, tinggal weh na Facebook Kiai Cang Kurileung aja dirinya lah. Genut-genut pokoknya jeng manuk dirinya dan insya Allah aja dirinya. Allahumma salli wa sallim wa barik ali. Sarang sadayana. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sarang ya tarikan ya barudak tarikan suarana ibu-ibu tarikan suantana bapak-bapaknya gitu kene tarikan suarana ya Allah berkahkan abdi sadana ya Allah khusus dua pengantin ya Allah berkahkan dina rumah tanggina ya Allah nastajibu doana ya Allah angkat pandangan sadayana asyrakan kau nubti haja biwujudil Mustafa Ahmad wali ahli kauni unsun wansururun kod tajadad ya Sarah barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama baina sofi khair bisa'adin marhaban mustafa
Muhammadin marhaban marhaban jalai ya surahul ad marhaban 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 Sarah. Ya Rasulullah marhaban marhaban jadal husaini marhaban marhaban ya Rasulullah ahlan bika Sara. Ada Muhammad marhaban ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lancarkan segala urusan ya Allah sallallahu ala Muhammad marhaban sallallahu alaihi wasallam Bunten dosa abdi sadaya ya Allah. Dosa abdi dosa jamaah nu hadir sadaya ya Allah. Muhammad ya Allah wa salamun mustamirun ya Allah. Kullu hinin ya tajaddad ya Allah. Rabbi faghfir li sarah. Sim kuring cekap sakitu bae mangga urang sareng anuakeun kalawan awasan sareng barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair walhamdulillahi rabbil alamin. Tisim kuring cekap sakitu hapunten tina samudaya kalepatan ikan sepat ikan gabus daun sereh diampar-ampar lebih cepat lebih bagus ameh tereh kana dahar. Walafu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.